الهناءُ هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذوو رواية وروية فطوبى لمن كان تعظمه صلى الله عليه وسلم غاية مرمه ومرمى عطر اللهم قبره الكريم بعرب شديم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع يخصب ناله ويرقع ثوبه ويهلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه ويقبل معذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمشي خلف أصحابه ويقول خلوا ظهري للملائكة الروحانية ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهداء ويعصب على بطنه الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الحزائن الأرضية وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللغو ويمنع من لقيه بسلام ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزه ولا يقول إلا حق يحبه الله تعالى ويرضاه وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الطراد في الحلبة البيانية وبلغ ضعين الإملاء في فنافذ الإيضاح منتهى أطير اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله رب العالمين حمد النائمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات
Allahumma ij'al hadzal rasulal karim lana syafi'an, amin. Warzuqna bihi yaumal qiyamati maqaman rafi'an. Allahumma asqina min hawdin nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbatan hani'atan lanadma'u ba'daha bada, wahsyurna tahta liwa'ihi ghada. Allahumma gafir lana bihi wali abaina wali ummahatina wali masyayikhina wali muallimina wa dhabil huquqi alaina wali man ajra hadzal khaira fi hadhihi sa'ah wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'awat wa qadhiyal hajat wa ghafir dhunubi wal khathiat ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah wa ridhaka wa syafa'ati rasulillah, amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Hapunten para bapak, para ibu di wakal waktasna pribados sakan tenan iya ngantosan Pak Ajengan aya waktos 7 menit deui badai meningakeun mumpang-mumpung iya kempel seueur jalmi meningakeun perkawis pendapatan laporan pendapatan kamu nigreh ngeureuyeuh saur Pak Ajengan Abdul Manan teh mah negerah ngereyeh lantai satu al-ihwan anu teu acan kaweneakeun tilu sasih panginten pribadosna nuju teu hadir di dieu teh di bujang engalna wae dina akhir Mei saldo teh kanggo pembangunan 12.013.000 teras pendapatan Juni 845.000 eta teh ti sodakoh jariah Bapak Hamim 100.000 teras sodakoh jariah ti Pak Haji Kurnien sarang istri 200.000 teras sodakoh jariah ti Bapak Bakir Ibu Mamah 300.000 warga 345.000 janten 845.000 janten dina akhir Juni aya artos saatos dijumlahkeun 12.858. Teras lajeng kana sasih Juli kaleresan teu aya titipan sedekah atanapi panginten sedekahna dikana kenceling masjidkeun kumargi ieu teh sapalih osok kabu ecinkeun sapalih kana kenceling masjid. Kenceling masjid minim janten bilih kumaha onam gitu. Sapalih osok kabu ecinkeun anu sedekah jariah teh. Sapalih deui ka masjid gitu. Tapi disebatkeun duanana ge tisaha-sahana. Tisaha-sahana. Nah, pendapatan Juli ti warga sapicung kenging 447.000 rupiah. Katamihan
Terus dina sasih Juli aya sedekah jariah ti Bapak Ikin 200.000 rupiah. Tadi teh nu 447.000 teh eta jumlahna. 200.000 ti Bapak Ikin, ti warga 247.000 janten 447.000. Eta dina Juli. Kakengian dina akhir Juli 12.858. Terus pendapatan Agustus teu aya sedekah jariah ti anu sanes, ieu murni ti warga kakengingan dina sasasi Agustus 178.000 rupiah. Panginten kacoceng ku sagala rupi seueur kagiatan dina sasi Agustus aya mingonan anu henteu ditagihan. Kenging 178.000 rupiah. Nya saldo akhir dina sasi akhir Agustus nyaeta 13.584.000 rupiah. Kanggo September teu acan direkap, kumargi teu acan beres Septemberna. Ka bapak-bapak, ibu-ibu sadayana mangga bilih bade nitipkeun kanggo impak jariah sedekahna tiasa ka Ibu Ecin atanapi ka DKM mangga eta mah insyaallah ayeuna mah disebatkeun anu ka Ibu Ecin disebatkeun teras kana kenceleng kanggo masjid disebatkeun oge eta mah hatur nuhun jazakumullah khairan katsiran mudah-mudahan sagala rupi anu diinpak sedekahkeun para bapak, para ibu sadayana janten cengcelengan kanggo bapak ibu sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salajengna bade nguningakeun ngadedelan anu tadi hapuntenna sistem kanggo peringatan Hari Besar Islam di Al-Ihwan sakieu buktosna janten teu aya pembawa acara gitu ibu nanti hapunten janten sapertos ngawas biasa ya mung aya pamunut ti ibu-ibu pangawasan insyaallah sateu acan paajengan ngadeg engke hoyong nyoceng waktosna sekitar 15 menit sawerna teh upami sareng persiapan panginten 20 menit. Nah, sateu acan paajengan ngadeg di dieu 15 menit bade di halaman bumina mayoyoh gitu. Aya pamunut mangga eta mah ditonton upami bade kaluar heula mangga anu teu alim kaluar mangga oge calik gitu. Insyaallah sateu acan paajengan ngadeg di dieu. Waktosna sekitar 15 menit lah. Ku abi ditaros teh sabaraha menit? 15 menit cenah teh ya udah. Kayak panginten paajengan sekitar tabuh 4 langkung 20 gitu. Tapi ayeuna teh paajengana panginten nuju aya wagelan keneh. Panginten. Mohon. Oh, atas aya paajenganana. Alhamdulillahirabbil alamin. Paajengan saurna atas aya tadi ka acara anu sanes heula. Tapi alhamdulillah. Pangawasan panginten bade dikawitanana tabuh opat pagelaran disebatna teh pagelaran kesenian kebudayaan Nadoman Maras Aswaja panjang judulna teh pagelaran kesenian kebudayaan Nadoman Maras Aswaja ku ibu-ibu muslimah jamaah pangawasan majelis Ta'lim Al-Ihwan di halaman Bumi Mayoyoh. Insya Allah di kameranya bapak-bapak ibu-ibu sadayana kanggo kenang-kenangan saatos eta tabuh 4.20 kana ceramah inti lebet deui ka masjid gitu. Janten ayeuna mangga bilih bade kaluar mangga gitu. Mohon atos ya atos tabuh 4 mangga anu bade nonton waktosna teh 15 menit. Nya panginten sarang naon-naon janten 20 menit teh mangga dihaturanan yeun teu dilebetkeun kana speaker masjid mangga dihaturanan. Ka panginten acara di dalam masjid tabuh 4 langkung 20. Sakitu anu tiasa diunyakeun hatur nuhun anu masih di perjalanan mangga sumping bilih
teka agehan kanggo pagelaran ningali pagelaran kesenian kebudayaan nadoman mares aswaja Nahdlatul Ulama ku ibu-ibu muslimah. Hatur nuwun kana paratasanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga para bapak para ibu bilih bade nonton pagelaran kesenian kebudayaan nadoman mars aswaja Nahdlatul Ulama ku ibu-ibu muslimah jamaah pangaosan majelis taklim al ihwan ya teh latihanna teh taslami mangga ibu hawatos atau latihanna teh taslami Thank you.